Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Ibu Narijal, nami Tuti Rohayati, kawit di Limbangan. Asli Limbangan. Alhamdulillah anjeunna lebet ka Al Multajam teh. Robina seueur lah dina sifatna, tata kramana, sopana. Ah benten we alhamdulillah pisan. Sarangnya bentena teh anjeunna upami ngobrol kumaha teu tara ningararai kitu. Tungkul pami teh bangga we abdi mah lebet ka Al Multajam teh seueur porobihanna pisan alhamdulillah. Prestasina alhamdulillah pas lebet ka Al Multajam ajeuna ngiring lomba-lomba alhamdulillah nya teu oge lah kenging membanggakan pisan alhamdulillah. Nilai sekolah alhamdulillah hebat oge. Subhanallah alhamdulillah bangga pisan. Ibu sedih. Di rumah ustaz bodoh. Dengan murang kali kita teh alhamdulillah ustaz. Bangga pisan ibu mah bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mantan sangat jahit orang tua. Nu maos ibu mah teu ngarahkeun pisan kana Quran atawa pina tepang. Aya na hoyong nyarita mah santren. Alhamdulillah bangga ibu mah mal aya bangana ka Rizal. Alhamdulillah pisan ya Allah. Harapan ibu kang Rizal. Mudah-mudahan cita-cita ayeuna sukses. Sing nyanten murag amin anu soleh. Anu tiasa ngabagat orang tua. Ibu tata jalan surga ke orang tua. Alhamdulillah pisan ibu melepaskan murag kalin yang subhanallah. Puji syukur ka Allah alhamdulillah pisan alhamdulillah. Sarangnya ibu ngabanggakeun ka pesantren Al Multajam utus ka dukung ka bimbing segala ijab. Alhamdulillah pisan ngaturkeun nuhun pisan ibu. Nuhun pisan ka pesantren ieu. Mudah-mudahan pesantren ieu pesantren anu terkenal anu tiasa ngadidik santri-santri saleh-saleha. Amin ya Allah. Sayang lalu saat mimpi masih